Siro ka indungna anu parantos macakeun ikrar ka islaman. Mudah-mudahan aya manfaat semua urang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Atuh salajengna mangga kanggo pembacaan ayat suci Al-Qur'an bari dikeun ku Al Ustaz Zainal Arifin. Mangga waktos nyangakeun. Teu disebutkeun budak dulurna. Padahal budak dulur mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa atim sirotum famastai saro minal had wala tahliqu ru'usakum hatta yablughal hadyu mahillah fama kana minkum maridun aw bihi adam mir rahsihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idza amintum famatamatta'a bil'umrati ilal hajji famastaysara minal had faman lam yajid fasiyamu salasati ayyam faman lam yajid fasiyamu salasati ayyam fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka asyaratun kamilah zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram syadidul iqab sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah jazakallahu khairan katsira ka Ustaz Zainal Arifin numana ajana panatos macakeun ayat-ayat suci Al-Qur'an. Anu mudah-mudahan sabadana dibacakeun ayat-ayat suci Al-Qur'an mobil khusus ka ajana anu macakeunana umum ka urang sadayana sami-sami mungkin geunana
Mudah-mudahan urang sadayana sing ditambih-tambih kaimanan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu, dan para wargi kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mangga atuh salajengna ayeuna kana acara sambutan. Kadang nama itu sambutan nu kahiji teh di pamana. Ya, tadi numaca ieu indungna. Budak dulurna. Tadi anu maca Quran budak dulurna. Angke. Tapi kuduna teh ti bapa. Eh pangersa, bidik sumpi. Erek bapana? Moal bapana mah. Sumo deui muka di mana? Mang nawe. Ah, nya laras silap tadi temannya ujug-ujug langsung ka sambutan ti PAC. Sebagai sohibul hajat, sohibul maqasid. Ka mangna anu ti Citong. Urang parigi ngan mumara ka Citong gitu. Ada anger we asal muasal ti parigi. Sok mangga kadeh. Sambutan atas nami keluarga diwakilan ku mangna ti Citong. Nah, ieu mangna jadi acara teh lain ku batu di. Ana jeung akeun. Konsep lah.